Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, nahmadu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim wa ba'du. Wargi-wargi sadana kaum muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah. Tepang deui sareng simkuring dina ieu kasempatan. Insyaallah simkuring bade neraskeun hanca logat kitab Sulamun Taufik bagian ke-15. Mangga urang sami-sami kawitan. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari eta hiji pasal, yajibu wajib ala wali sobiyyi, wajib ka wali na budak lalaki, wasobiyati jeung budak awewe, al mumayyizaini anu hideng duanana. Naon aya amuro yen marentahkeun itu si wali huma ka itu si sobi jeung si sobiyah bisolati marentahkeun kana salat. Wa yu'allimu jeung ngajarkeun itu si wali huma ka itu si sobi jeung si sobiyah ahkamaha kana pirang-pirang hukum salat ba'da sab'i sinina dina sabada 7 pirang-pirang tahun. Wa yadribu jeung neungeul itu si wali huma ka itu si sobi jeung si sobiyah ala tarkiha kana ninggalkeunana itu salat ba'da 10 sinina dina sabada 10 pirang-pirang tahun. Kasomi oge sapertikeun puasa atau ko anu mampu itu si sobi jeung si sobiyah hu kana itu saum. Wa yajibu jeung wajib alaihi kasi wali aidon deui naon ta'limuhuma ngajarkeunana itu si sobi jeung si sobiyah ma kana perkara yajibu anu wajib ieu perkara alaihima ka itu si sobi jeung si sobiyah wa ma jeung kana perkara yahrumu anu haram ieu perkara. Wa yajibu jeung wajib ala wilatil amri wajib ka pamarentahan Islam naon qatlu tariki sholati maehan jalma nu ninggalkeun salat kasan karana ngedul in lam yatub lamun teu tobat itu si tariku salat. Wa hukmu jeung ari hukumna itu si tariku salat muslimun eta muslim. Wa yajibu jeung wajib ala kulli muslimin wajib ka sakabeh jalma muslim naon amru alihi marentahkeun keluargana itu si kullu muslim biha kana salat. Wa qaruhum jeung maksana itu si ahlu wa ta'limuhum jeung ngajarkeunana itu si ahlu arkanaha kana pirang-pirang rukun salat wa syurutoha jeung kana pirang-pirang syarat salat wa mubtilatiha jeung kana pirang-pirang pangbatalan salat. Wa kulliman jeung wajib ka sakabeh jalma kodaro anu mampu ieu si jalma alaihi kana itu amrun min gharihim ti salian ti itu jalma-jalma nu dicaritakeun. Paslun ari eta hiji pasal wa min syuruti sholati jeung eta teh tina sapalina pirang-pirang syarat salat al wudu ari wudu wa furudu jeung ari pirang-pirang farduna wudu sitatun eta ya genep. Al awalu tegasna ari nu kahijina niatu taharati eta niat susuci li sholati pikeun salat bil qalbi ku hate au ghairiha atawa salian ti niat susuci pikeun salat minan niati buktina tina pirang-pirang niat al mujziati anu nyukupan ingdal ghusli wajhi dina nalika ngumbah rarai. Asani ari nu kaduana ghusl wajhi eta ngumbah rarai jamihi tegasna sakabehna itu rarai. Mimana biti sya'ri rasihi ti mimiti tempat jajadian rambut mastaka nasi jalma ila dhaqoni nepi kana gado. Wa minal udhuni jeung tina cepil ilal udhuni kana cepil anu sejen. Sya'ron kalawan rambutna wa basyaron jeung kulitna. La batina lihiyatir rajuli lain jerona janggotna lalaki wa aridaihi jeung dua godegna itu si rajul kita kasupat di mana-mana kandel. Asalisu ari nu katiluna ghusl yadaini eta ngumbah dua panangan ma'al mirfaqaini sarta dua sikuna. Wa ma jeung perkara alaiha nu aya luhureun dua panangan itu si jalma. Ar-rabi'u ari nu kaopatna masurrasi eta ngusap mastaka au ba'dhihi atawa sapalihna itu roksun walau sya'rotan jeung sanajan salembar buuk fi haddihi dina batasan itu roksun
Al khamisu ari nu kalimana gosul rijlaini eta ngumbah dua sampean ma'al ka'baini sarta dua mumuncanganana. Au mashul khofi atawa ngusap sapatu ida kamulat di mana-mana sampurna naon surutuhu pirang-pirang syaratna itu masul khofi. Asadisu ari anu kagenepna at-tartibu eta tartib hakada eta nyusun sapertikeun anu dicaritakeun di luhur. Wallahu a'lam bishawab. Sakitu kanggo bagian anu ka 15 mudah-mudahan tiasa kapaos ku sadayana. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.